Sampurasun. Dina dinten ayeuna ibu bade ngajelaskeun materi perkawis dongeng. Pami hidep pernah diajar, pasti hidep tos tasing deui. Pasti hidep tos sering diajar, tos pernah ngalaman nunamina diajar materi dongeng. Nah, naon sih dongeng teh? Dongeng. Dongeng nyaeta carita rekaan anu dikarang dina wangun basa lancaran kalawan sumebarna secara lisan. Nyaeta tata lepat hiji jalma ka jalma sejenna. Kukituna pangarangna tara kanyahoan, malah ti iraha mimiti sumebarna oge teu kapaluruh. Hese diteangan lantaran ukur dicaritakeun ti hiji riungan kariungan sejenna. Ukuran carita dongeng ilaharna parondok meh sarua jeung carita. Secara singkat, nah, jadi dongeng teh nyaeta carita rekaan. Carita rekaan anu ngandung naon? Ngandung unsur pamohalan. Naon sih unsur pamohalan teh nyaeta unsur anu teu asup kanu akal. Jadi dina dongeng mah aya hal-hal anu teu asup kanu akal. Terus sumebarna dina dongeng eta teh nyaeta sumebar secara lisan. Secara lisan ka hiji jelema, ka jelema anu lainna. Jadi anu namina dongeng mah teu kanyahoan saha pangarangna, kusabab si eta dongeng teh disebarkeunana secara lisan ti hiji jalma ka jalma anu lainna. Lian ti eta dongeng teh carita rekaan anu anonimus. Nah, dina wangun basa lancaran. Maksudna rekaan teh lantaran dina dongeng mah kalakuan jeung paripolah palakuna teh sok pamohalan. Nah, jadi maksud rekaan di titik ieu, jadi anu si jadi palaku dina eta dongeng teh aya hal-hal anu dianggap pamohalan atawa anu dianggap teu asup kanu akal. Upamana wae sasatoan bisa nyarita kawas manusa, emang bisa satu bisa ngomong atau emang bisa satu bisa carita. Nah, eta disebutna hal-hal anu pamohalan. Ari anonimus maksudna dongeng teh teu kanyahoan saha anu ngarangna. Najan kiwari mah dongeng teh geus aya anu dibukukeun, malah aya anu didongengkeun dina radio atawa televisi. Juru dongeng Sunda anu kasohor teh upamana wae aya Wakepo, Wajaya jeung Mang Barna. Tah, jadi ari dongeng mah teu kanyahoan saha pangarangna. Boh eta contoh misalkan hidep dongeng anu hidep terang, contohna ciga sakadang kuya jeung sakadang monyet. Emang hidep terang saha eta anu ngarang carita atau ngarang dongeng sakadang kuya sareng sakadang monyet? Kan henteu. Terus atawa dongeng sasakala tangkuban parahu. Dongeng sasakala tangkuban parahu si dongeng eta meskipun tos aya dibukukeun, tos aya dicaritakeun, tapi dongeng eta teu kanyahoan saha sih pangarang ti awalna, pangarang asalna saha teu kanyahoan. Nah, eta anu disebut anonimus atawa dongeng teh teu kanyahoan saha pangarangna. Tah, dina dongeng mibanda ciri-ciri anu kahiji ngandung unsur pamohalan. Anu tadi dijelaskeun teh ya, naon sih unsur pamohalan teh? Unsur anu teu asup kanu akal. Jadi dina eta dongeng bakalan aya hal-hal anu teu asup kanu akal. Anu kadua, sumebarna secara lisan. Jadi dongeng teh nyebarna secara lisan. Secara lisan ti hiji jalma ka jalma anu lainna. Anu katilu, teu kanyahoan saha pangarangna atawa anonimus anu tadi tos dijelaskeun ku ibu. Anu kaopat, ngandung ajen apikan. Dina dongeng, di setiap dongeng pasti ngandung ajen atikan. Aya hal-hal anu bisa dibawa manfaatna, hal-hal anu bisa ditingali naon sih dina dongeng ieu manfaatna kanggo urang. Terus ngagunakeun basa lancaran sareng turun temurun. Tah, dongeng teh diturunkeun secara turun temurun. Contohna pasti hidap terang dongeng sasakala tangkuban parahu anu jadi legenda di tanah Pasundan. Boh eta hidep terang dongeng sasakala tangkuban parahu eta, boh hidep terangna eta ti Nini, ti Aki,
boh eta ti guru. Nah, eta kan secara lisan turun temurun diceritakeun, pasti tiap generasi apal carita sasakala Tangkuban Parahu. Kusabab dongeng teh mibanda ciri-ciri nyaeta secara lisan sareng diceritakeunna secara turun temurun. Struktur carita dina dongeng. Struktur carita dina dongeng anu kahiji aya jejer atawa tema. Tema teh nyaeta ide, gagasan atawa jejer pikiran anu ngajiwaan carita. Upamana wae dina dongeng sasakala Tangkuban Parahu teh temana teh perkara moral. Misal aya moral teh sebudak bogoh ka indung. Eta contohna ide atau gagasan anu aya dina dongeng. Anu kadua, latar atawa setting. Latar atawa setting nyaeta patempatan, waktu atau suasana lumangsungna carita. Nah, dina dongeng sasakala Tangkuban Parahu mah anu jadi latarna teh nyaeta aya di leuweung, karaton jeung ranggon. Nah, latar waktuna nyaeta baheula, terus beurang, peuting jeung janari. Ari suasanana aya geuman, aya nu pikasedihanna. Misalkan eta latarna pas janari di mana si sangkuriang najong eta parahu nepikeun ka nangkuh. Anu katilu aya palaku atawa tokoh. Palaku atawa tokoh teh nyaeta naon-naon. Jadi palaku dina dongeng mah bisa jadi jalma, bisa sasatoan, bisa tutuwuhan atawa bangsa jin jeung siluman. Jadi dina dongeng mah si palaku teh henteu selalu jelema, tapi bisa oge sasatoan, bisa oge tutuwuhan jin atawa siluman. Contoh dina dongeng aya sakadang kuya jeung sakadang monyet. Eta anu jadi palaku di dinya nyaeta si sakadang kuya jeung sakadang monyet, nyaeta sato. Jadi dina dongeng mah palaku teh henteu selalu jelema. Nah, anu ngalalakonan tur dilakonkeun dina carita sabab palaku boga pasifatan atawa watek sewang-sewangan naha sabar, naha gede ambek, bager atawa angkara murka. Palaku dina dongeng sasakala Tangkuban Parahu diluhur nyaeta aya raja, wayungyang, dayang sunggi, si tumang, jeung si sangkuriang. Nah, ayeuna anu kaopat aya galur. Galur atawa alur carita. Nyaeta runtuyan kajadian dina carita anu ngawangun hiji lalakon nepikeun ka ngaleunjer. Jadi alur ieu misalkan si dongeng ieu alurna maju, mundur atawa campuran. Nyaritakeun saacana heula terus nyaritakeun kaharepna atawa henteu. Anu kalima nyaeta aya amanat. Amanat atawa pesan nyaeta rupaning hal atawa perkara anu rek ditepikeun ku pangarang dina karyana. Amanat biasana raket patalina jeung tema, nyaeta ide atawa gagasan. Nah, dina dongeng mibanda papasingan dongeng. Jadi papasingan dongeng di dieu anu kahiji aya dongeng sasatoan. Dongeng sasatoan di dieu sok disebut oge dongeng fabel. Nyaeta dongeng anu palakuna sasatoan sarta paripolahna dicaritakeun kawas jelema. Nah, upamana bae bisa nyarita aja ngagunakeun akal pikiran. Contohna dongeng sakadang kuya jeung sakadang monyet. Jadi lamun anu palakuna sato nyaeta disebutna dongeng fabel. Anu jadi palakuna teh sasatoan. Contohna sakadang kuya jeung sakadang monyet. Ayeuna anu kadua, dongeng sasakala atawa dongeng legenda. Dongeng sasakala atawa dongeng legenda nyaeta dongeng anu eusina nyaritakeun asal muasal kajadian hiji tempat. Atawa bisa sasatoan atawa tutuwuhan. Contohna dongeng sasakala Situ Bagendit. Nah, dongeng sasakala mah nyaeta dongeng legenda nyaritakeun asal muasal hiji tempatnya kajadianana kumaha. Selain dongeng sasakala Situ Bagendit anu tadi tos dijelaskeun aya dongeng
Sasakala Tangkuban Parahu. Kumaha sih de Tangkuban Parahu ieu ayana asal muasalna kumaha tah dina dongeng sasakala atau dongeng legenda dicaritakeunana. Ayeuna anu katilu nyaeta dongeng kahirupan jalma biasa. Dongeng kahirupan jalma biasa disebutna dongeng parabel. Dongeng parabel nyaeta dongeng anu eusina nyaritakeun jalma biasa. Contohna dongeng si Kabayan Ngalanangka atawa dongeng si Kabayan Kapuskesmas. Jadi lamun dongeng kahirupan jalma biasa anu palakuna teh jelema nyaeta disebutna dongeng parabel. Ulah nepikeun katibalik. Lamun fabel mah dongeng sasakoan, tapi lamun parabel nyaeta dongeng jalma biasa. Ayeuna anu kaopat dongeng sage atawa dongeng babad. Dongeng sage atawa dongeng babad nyaeta dongeng anu eusina nyaritakeun kajadian atawa jelema anu ngandung unsur sajarah. Upamana wae dongeng kean santang. Jadi dongeng babad mah dongeng anu raket patalina eujeung unsur sajarah. Salajengna aya dongeng para nabi atawa wali disebut oge mite atawa dongeng mitos. Dongeng mitos nyaeta dongeng anu eusina patali eujeung kepercayaan masyarakat. Nah, dongeng mitos eta raket patalina eujeung kepercayaan masyarakat. Contohna misal aya dongeng Nyi Roro Kidul. Dongeng Nyi Roro Kidul ieu raket patalina eujeung kepercayaan masyarakat. Yen misalkan di pantai-pantai selatan teh eta tempat cicingna si Ratu Nyai Roro Kidul ta. Eta disebutna dongeng mite atawa dongeng mitos. Ayeuna anu salajengna dongeng pieunteungeun. Dongeng pieunteungeun nyaeta dongeng anu eusina mangrupakeun tuladan pikeun manusia. Anu salajengna dongeng pamuk. Dongeng pamuk nyaeta dongeng anu nyaritakeun kagagahan hiji jelema. Sataacan ku ibu ditutup, ibu bade masihan contoh salah sahiji dongeng. Ibu masihan contoh dongeng parabel atau dongeng jelema biasa. Contoh dongeng si Kabayan Kapuskesmas. Tengku naon eta si Kabayan unggal poe Kemis datang we Kapuskesmas. Nyeri beteng datang Kapuskesmas. Nyeri huntu datang Kapuskesmas. Nepikeun ka digegel sireum oge si Kabayan teh datang ka puskesmas. Hiji mangsa si Kabayan datang deui ka eta puskesmas. Cek bu dokter. Kabayan, kunaon? Bari nyepengan beuteung si Kabayan teh. Iya bu dokter. Kunaon deui Kabayan? Iya aya beurit di nu jero beuteung. Aih Kabayan. Kiwe aya nama da ieu mah teboga ubarna. Balik terus teleg anak kucing hirup-hirup sugantah si anak beurit nu jero beuteung teh bisa paeh. Sakitu wae contoh dongeng ti ibu. Satu acana tong hilap hidap kerjakeun tugas mandiri perkawis dongeng. Tugas mandiri mengenai materi dongeng. Mudah-mudahan ilmu anu ku ibu dipasihan sing manfaat. Mudah-mudahan aya berkahna. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.